Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para kiai, bapak hadirin sadaya, alhamdulillah izin Allah Subhanahu wa taala dina danget ayeuna urang bisa kumpul ngalaksanakeun pengajian urang setiap sebulan sekali keleresan dina tanggal 5 ieu. Tentuna urang suhunkeun ka Allah dengan barokah ngaji. Moga-moga urang kabehan dipasihan umur panjang anu barokah, dikuatkeun keimanan dan keislaman, sehat rohani jasmani, subur makmur rezeki, moga sadayana jauh tina segala balai. Indung bapa urang katut guru-guru muslimin muslimat mukminin mukminat, moga Allah dihampura dosana. Anak incu tatangga baraya moga dipasihan topek hidayah. Di satu saat urang maut, moga mautna husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Para kiai, bapak hadirin sadaya, sate acan urang nundakeun ieu karena ieu aya bahasa ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ilmu yakin itu ker ahli dalil, ker ahli dalil. Lamun ainul yakin ker ahli mukasafah, hakul yakin ker ahli musyahadah. Berarti manusia tuh aya ahli dalil, aya ahli mukasafah, aya ahli musyahadah. Ilmu yakin biasa imannya nudingaranan iman ilmu. Kemudian ainul yakin disebut ngaranna imannya iman ayan. Hakul yakin mungkin dingaranan imannya iman hak. Kan 5 sebenarnya mah. Iman taklid, ilman ilmu, iman ayan, iman hak, iman hakikat. 5. Nyari iman taklid, percaya ke omongan orang lain tanpa nyaho kana dalil. Seperti nu bodoh percaya karena ucapan kiai tapi manehna teu nyaho dalil. Jadi cek kiai aya Allah main nama ilu be aya Allah. Jadi dalil nama teu nyaho. Jadi ngaranna iman taklid, iman ilu-iluan. Sah imana sah ka surga ngendoraka. Jadi sah inama ka surga nama ngendoraka. Berarti ana doraka lamun dihampura masuk surga tengenal raka, tapi lamun teu dihampura kana raka heula. Kenapa? Kunaon dorakana? Dorakana
teu daek balajar hayang ngeunah bae ya teu daek balajar dalil ya, itu ngaranna iman taklid. Nah, kemudian kedua ilmu yakin, nah itulah nu disebut ya, iman ilmu ya. Jadi iman ilmu itu percayanya itu dengan dalil ya. Kemudian iman ayan nu disebut di dia ya, ainul yakin ya, kasafah ya. Kemudian iman hak, nah itulah disebut hakul yakin ya, kayak karak iman hakikat. Contohnya ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin ya, gampang dipahami. Contohnya urang kuari nyahu aya Mekah menang beja ti Kiai Haji Nurjaya ya, yakin ya, karena Kiai Haji Nurjaya ya, pengalaman di ditu ka Mekah bebeja ka urang bahwa aya Mekah ya. Ya urang berarti nyahu aya Mekah dalilna Kiai Haji Nurjaya. Kan neuleuh mancan ka ditu encan. Nah, itulah disebut ngaranna ilmu yakin. Ya. Kemudian boga duit berangkat ke Mekah naik kapal. Ya, begitu di luhur kapal kan memeh turun geus kadeu. Encan turun di luhur ka urang kos pulang ti Mekah. Cangkaleng tuh kadeu tapi encan turun. Jidah tuh kadeu, Mekah tuh kadeu, encan turun. Ta eta geus kadeu Mekah, ngencan turun ka Mekah disebut ngaranna ainul yakin. Geus yakin, dak yakin. Geus kadeu. Ngencan hak nya can turun. Kenalika turun be tina kapal masuk ka Mekah, tah itu disebut ngaranna hakul yakin. Nah, es ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kuari urang yakin aya surga. Ya, tapi kan can neuleuh surgana. Tapi urang geus ya yakin. Kenapa? Keyakinannya itu tina ilmu. Ya. Alhaakumut takasuru hatta zurtumul qabir kalla saufa ta'lamuna summa kalla saufa ta'lamun. Nah, yakin aya siksa kubur, yakin aya surga, yakin aya neraka. Ngencan neuleuh can ka ditu. Nah, itulah disebut ngaranna ilmu yakin. Kayak begitu maut tah. Maut. Ku Allah dideuleukeun tah surga, dideuleukeun tah neraka anu bakal disabak ku urang. Ya lamun urang bakal ka surga kan dideuleukeunna surga. Lamun urang kana bakal kana neraka nu ditempokeunana neraka. Begitu bread, nah itu disebut ngaranna ainul yakin, di ngaranan iman ayan geus nyata. Nah gitu. Kenalika urang hari kiamat, nah, tos diproses, ditimbang segala macam amal orang, masuk neraka. Nah itu disebut ngaranna hakul yakin. Nah. Jadi
ilmu yakin keur ahli dalil, ainul yakin keur ahli mukasyafah, ya, hakul yakin keur ahli musyahadah. Taya mah beda ibaratnya. Syi'aul basiroh. Syi'aul basiroh ari sinar mata hati. Aya basor, aya basiroh. Ya. Lamun basor ieu nuna kepala, lamun basiroh mata hati anu paling dalam. Itu basiroh. Jadi basor di mata kepala itu basor. Ya. Tapi basiroh mah ieu mata hati anu paling dalam. Ngaranna basiroh. Ya. Syi'aul basiroh ari sinar mata hati anu paling dalam. Ngeun sok dipake ibaratnya itu syi'aul basiroh itu diibaratana binuril akli, cahaya akal. Cahaya akal. Ya. Atau diibaratana ku ilmu ya yakin. Tadi teh keur ahli daja nya hasil tina dalil ya tina dalil. Taya sinar mata hati ya anu diibaratan ku ilmu yakin atau nurul akli yushiduka kurbahu minta itu memperlihatkan anjeun bahwa anjeun deket ka Allah ya, memperlihatkan ka anjeun kurbahu deketnya Allah mingka ka urang. Jadi berarti menurut ilmu urang, menurut keyakinan urang, secara dalil urang bahwa Allah tuh deket jeung urang. Ya. Ngeun deketnya ieu beda-beda, tergantung tahapan jalma. Ya. Lamun deketnya Allah ke jeung makhluk dengan seluruh makhluk itu bil ilmi wal qudrah. Tapi lamun deketnya Allah ke jeung para mukminin itu binusrah. Deketnya Allah ke jeung para wali itu bitaknis. Beda-beda. Ya, jadi menurut akal orang secara pengetahuannya dengan yakin sinar matahari orang itu merenyaho memperlihatkan ke orang bahwa Allah deket jeung orang. Ya, lamun orangnya secara makhluk dilihatnya berarti Allah deket jeung orang bil ilmi wal qudrah, dengan ilmu dan kudrat. Sebab seluruh makhluk moal lepas tina ilmu Allah jeung moal lepas tina takdir Allah. Sebab samemeh diwujudkeun manusia geus kauningan ti ajalinya ku Allah. Ya, setiap aya di manusia pasti itu ditakdirkeun ku Allah. Moal aya makhluk. Ya, lain takdir Allah ya. Nah, itu hiji. Kemudian deketnya Allah ke jeung mukminin. Nah, itu mah deketnya binusrati. Deketnya dengan pertolongannya. Jadi setiap mukminin pasti akan mendapatkan pertolongan, lambat atau cepat pasti menang pertolongan. Itu dekatnya. Mual orang mukmin tanpa ditolong kok ya, asal imannya benu bener ya, pasti ditolong. Nah, kemudian deketnya Allah ke jeung para wali, para nabi. Nah, itu mah bitaknis. Dekatnya itu dengan kebungahan. Ya, nu mantak sakabeh ya, para wali dipaparin kabungahan. Moal aya wali anu teu bunga. Ya, moal aya wali pusing. Ya,
Mual aya wali lieur teu boga duit. Ya, lamun aya cek batur geus disebutkeun wali. Ya, ai prak misalkan ngomong-ngomong pusing. Ya, ngomong-ngomong ya susah lain tama lain wali. Ya, teu aya. Geus dinaskan ku Al-Qur'an. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzan. Ingat wali Allah tu la khaufun walahum yahzan. Khauf itu nyambungnya kanu bakal. Yahzanun itu nyambungna kanu enggeus. Ya. Sieun isuk bisik teulah. Sedih kamari ngublus. Tilok sedih isuk ngublus. Nah, yang pasti sedih mah kamari. Ya, nalika sieun pasti isuk anu akan datang. Jadi artinya para wali itu moal sieun kana anu bakal datang, jeung moal nalangsa kana anu ditinggalkeun. Ya. Jadi nalika neuk maut manehna mah moal sieun, nalika maut moal nalang. Pasti beda jeung urang. Ku ari ngalalep terwe sieun pae. Sieun urang sieun di suku kumaha. Jeung kayanya urang mah maut itu bisa sedih. Kenapa sedih? Ya, lantaran nu ditinggalkeun itu lebih bagus nu ditibatan nu disampah. Itu kesedihanna. Nu ditinggalkeun lebih bagus tibatan nu disampah ku urang. Yang nu ditinggalkeun mah pamajikan geulis datang ka kuburan mah kalajengking. Ya, coba kan. Nah, mantap jelas kesedihan itu adalah ya anu ya geus bias kasir. Ala inna auliyallah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Manehna mah nya neuk maut mah sieun sanjan maut ge moal nalangsa. Nu mantap sieun jeung nalangsa itu adalah sesuatu nya anu nyieun bunga ke jeung teu bunga. Ya. Tapi lamun eueuh sieun eueuh nalangsa sepanjangnya bunga. Ya. Pan urang mah moal aya ka bungana lantaran loba teuing sieun. Ya. Anu sarardih bae. Mantak deketna jeung Allah ke jeung wali mah bitasnis. Nah, kan aya dawuh ulama. Ida aradallahu ayyuwaliya abdan fatahullahu babadikri. Bila mana Allah rekersakeun seseorang jadi wali, pertama nu dibuka pintu dikir. Kenges terbuka pintu dikir, dibuka pintu deket. Pintu kurma. Di mana nges dibuka pintu deket, kalak dibuka pintu taknis. Yang pertama dikir heula, kenges dikir kalak dibuka pintu deket. Kenges dibuka pintu deket, kalak dibuka pintu bunga. Ya. Mualaju bunga kudu miti heula kudu anya dikir heula. Kalak deket kalak. Nya kalak bunga. Kelamun geus muka mah ieu kana makom nyangke. Ya, makom bako. Ya. Geus hiji tanya. Jadi berarti ilmu yakin itu geus ilmu yakin we nya. Itu memperlihatkeun ka urang bahwa Allah deket jeung urang. Geus kabehan ge urang deket jeung Allah. Allah deket jeung urang. Itulah tadi deketnya tergantung jelmana. Kedua wa ainul basiro. Nah, ya ainul basiro ya anu diibaratan nurul ilmi cahaya
cahaya ilmu atawa nu diibaratan ainul ya ainul yakin, nu diibaratan ainul yakin, cahaya ilmu ainul yakin. Wa ainul basiro ari ainul basiro ya, dak mata hati adalah ya, dak keyakinan yushidu ka'adamaka liwujudihi, memperlihatkan ka urang ada maka kana eueuhna urang liwujudihi karena ayana Allah. Berarti Pak ainul yakin mah memperlihatkan ka urang bahwa urang tu eueuh karena ayana Allah. Jadi berarti lamun geus ainul yakin tah ya nu kadeuleuna Allah berarti teu kadeuleu awak sorangan. Ayeuna urang lamun di luhur kapal neuleuh Cangkareng pulang ti Mekah nu kadeuleu Cangkareng imah ge can kadeuleu opana ge eueuh eta doang ya. Malahan mah ka awak sorangan ge teu inget nya sak neuleuh kitu. Mun urang ka Mekah di luhur kapal keneh urang neuleuh Mekah. Berarti nu kadeuleu tu Mekah awak sorangan mah teu kadeuleu. Ya, nah itulah disebutnya mata hati nu paling dalam cahaya ilmu. Ya, ainul yakin. Jadi memperlihatkan ka urang bahwa urang tu eueuh nu aya Allah. Ya. Urang meuing kadeuleu awak sorangan Allah henteu. Ya, ya. Disebut ngaranna iman ayyan. Ngaranna iman ayyan, iman anu nyata. Ya, jadi geus syahadah iman anu nyata. Tas ya, orang mah nonton lainnya nonton kitab ya mudah sugan orang kabawa ya hari ka Allah mah teu daekeun kos neuleuh nya nu kadeuleu kan ya. Wa hakul basyirah ari hakul basyirah ya. Hak basyirah itu diibaratana nurul hak atau hakul yakin ya, nu disebut ngaranna lamun iman ngaranna iman hak ya, iman hak ya, itu keur ahli musyahadah nya keur ahli musyahadah. Tah hakul basyirah mah hak paningali hate anu paling dalam yushidu ka wujudah, memperlihatkeun ka urang wujudahu kana ayana Allah. Wala ada maka wala wujudah tidak memperlihatkeun kana eueuhna urang kana ayana urang. Jadi berarti hanya anu aya teh Allah nya teu kadeuleu awak sorangan apa aya atau ya. Itu ngaranna hakul yakin ya. Kenapa? Karena kan musyahadah itu siling deuleu beda jeung muraqabah mah nya teu neuleuh ai musyahadah mah neuleuh. Jadi lamun urang musyahadah ke jeung Allah geus nyampe kana hakul yakin berarti anu aya tu Allah tuh. Karena henteu memperlihatkeun awak sorangan apa aya apa eueuhna teu kadeuleu ayana teu kadeuleu hanya nu kadeuleu Allah subhanahu wa ta'ala ya. Taya tilu ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin ilmunya. Ya. Ilmu yakin nyaho melalui ilmu. Ya.
ainul yakin nyaho dengan kadeuleu nya hakul yakin nyaho geus kasorang nya geus kasorang kos kurang nya ieu tai ucing nya. Menurut ilmu pahit nya. Karena nu jadi dalilna tai pedah nya. Tai pedah pahit tai teri pahit kok bisa ngahukuman tai ucing pahit kan itu kias istiqra ya. Pasti pahit tapi kan can ngasaan ya ngasaan wajan can nah itu ngaranna ilmu yakin.